Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, mangka dina ieu kasempatan jisim abdi bade ngisahkeun lalakon Sayyidina Nauf al-Hawari anu mana ieu lalakon atanapi kisah teh dicandak tina kitab Al-Mawa'izul Usfuriyah karya Hadratus Syekh Muhammad bin Abi Bakar anu kamasyhurkeun ku nami Syekh Al-Usfuri rahimahullah. Ari Syekh Al-Usfuri rahimahullah nyaeta salah sawios ulama kelahiran Damsyik Suriah. Lajeng anjeunna ngalih ka Mesir, teras anjeunna linggih nyamukim di Mesir dugikeun ka wafatna. Ari wafatna teh nyaeta dina tahun 1103 Hijriah. Berarti anjeunna teh kalebetkeun ulama kurun ka-12 kitu nya, kurun ka-12 Hijriah. Bertepatan sareng tahun 1682 Miladiah. Anu mana riwayat hidup anjeunna teh dicarioskeun kalawan singkat ku Syekh Khairuddin Az-Zirikli dina kitab karya anjeunna Al-A'lam juz ka-2 halaman 70. Anapun ngeunaan kisah Nauf al-Hawari anu bade dicarioskeun tiasa ditinggal dina kitab Al-Mawa'izul Usfuriyah dina halaman 27. Kieu kisahna teh. Warwiya an Wahb bin Munabbihin parantos diriwayatkeun katampi ti Imam Wahab bin Munabbih rahimahullah. Qala saur Imam Wahab bin Munabbih anna wahidan minal hawariyin sanyana aya salah saurang di antara kaum hawariyin yuqalu lahu Naufun anu ditelahkeun pikeun eta jalmi teh namina Nauf kitu nya. Nauf al-Hawari engke katalahna teh. Kedah kauninga gitu sateu acan diteraskeun kedah kauninga heula anu disebat kaum Hawariyin teh nyaeta kaum Bani Israil anu satia nganut ajaran Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Jadi satiap rasul pasti ngagaduhan pembelaan satia, oge satiap rasul pasti ngagaduhan panentang anu luar biasa gitu nya. Tah Nabi Isa alaihi salam ngagaduhan pengikut satia anu disebutna teh kaum al-Hawariyun. Aranjeunna siap ngabela Kanjeng Nabi Isa alaihi salam najan paripaosna kudu ngorbankeun jiwa sinareng raga. Lafaz Hawariyun disebutkeun dina Al-Qur'an 4 kali, namun teu kantos aya hiji ayat oge anu nyarioskeun ngeunaan masalah jumlah-jumlahna. Ngeunaan masalah jumlah sakumaha seueurna kaum Hawariyun gitunya terjadi ikhtilaf ulama. Aya sapalihna anu nyebatkeun yen jumlahna teh 12, aya anu nyebatkeun jumlahna teh 13, aya anu 15, aya anu 18 rupi-rupi gitunya berdasarkan ayeuna pirang-pirang kaul. Anapun kaul anu muktamad gitu mangka kaul muktamad mah netepkeun yen anu disebat kaum al-Hawariyun teh jumlahna teh 12. Kaul muktamad tur masyhur kitu nya. Nah, kedah kauninga heula kitu sateu acan ditaraskeun kana kisah supados langkung mantap kitu nya memahami ngeunaan masalah ieu kisah. Ari jumlah kaum al-Hawariyin atanapi al-Hawariyun anu 12 teh nyaeta kahiji namina teh Andaria bin Yunus nyaeta awalna mah ieu teh murid Nabi Yahya alaihi salam anu saterasna ngiring ngabela sareng ngabantu Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Tah teras we anjeunna teh janten murid kahiji, murid inti kitu nya murid kahijina Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Kaduana Syam'un al-Khaifa bin Yunus nyaeta salah sawios nelayan Baitus Seda anu linggihna di daerah Al-Jaliliyah upami ku ayeuna mah di Lubnan atanapi Libanon gitunya wilayah Syam.
tah anjeunna saderek Andaria Dukarai Dukaraka nu rupina mah cegana mah raina gitu nya. Kecap al khaifa teh hartosna batu gitu nya khaifa teh. Anu mana ieu nami dipasihkeun ka anjeunna teh ti Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Jadi al khaifa teh batu margi anjeunna teh ngagaduhan kakuatan sapertikeun batu gitu nya jeung pamadegan anu kuat sapertikeun kuatna batu. Tah Syamun ieu teh ngagaduhan murid gitu anu namina Markus. Nyaeta hiji tokoh anu rajin ngariwayatkeun sadaya kahirupan Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Anu saterasna periwayatan anjeunna teh diakui ku gereja gitu. Anu saterasna diterapkeun weh istilahna Injil Markus. Jadi Injil Markus ieu teh hiji kitab Injil berdasarkan riwayat Markus gitu nya. Ieu Markus teh mangrupikeun muridna Syamun al-Khaifa bin Yunus. Katiluna Yakub bin Zabdia anjeunna ge salah sawios nelayan Baitus Seda. Kaopatna Yahya bin Zabdia anjeunna ge sami nelayan Baitus Seda. Jadi anjeunna teh kalebetkeun ahli periwayatan. Anu saterasna ieu Yahya bin Zabdia teh diakui ku gereja janten Injil Yahya. Hasil periwayatanna teh dinamian Injil Yahya. Anjeunna teh sebagai penulis kitab-kitab wahyu sareng ngajelaskeun kabar gembira kitu nya kana bakal sumpingna nabi akhir zaman yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalawan ciri tah dina Injil Yahya mah aya yen ciri-cirina nabi akhir zaman teh kitu hiji diantarana ngagaduhan pedang bermata dua kitu anu katalahkeun pedang Zulfikar teh nya anu kadienakeun mah dipasikeun ka mantu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni ka Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kaduana ngagaduhan tunggangan warnana bodas. Katiluna ngagaduhan umat anu dimuliakeun kalawan ngagaduhan kitab Al-Qur'an. Lajeng kaopatna ngagaduhan negeri kasalametan anyar anu ngabogaan Ka'bah nyaeta Makkah Al-Mukarramah teh. Tah dina kitab Injil Yahya mah dicarioskeun ngeunaan sifat-sifat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anu baris janten nabi akhir zaman. Kalima nami kaum Hawariyin teh nyaeta Falifi al-Jaliliyah. Tah kagenep namina teh Yakub bin Alifi. Anu mana ieu teh anjeunna mah anu keras kitu nya ka Bani Israil sangkan nuang barang halal. Sahabai gitu anu ngalawan nentang ka anjeunna mah teu segan-segan wani ngabunuhna gitu ka jalma anu nentangna, anu keukeuh peuteukeuh kitu ngadahar ayeuna barang-barang haram. Gitu kan dina pamadegan aslina kaum Hawariyin mah ayeuna sapatuskeun babi haram. Sahabai kitunya anu ngadahar babi misalkeunana mangka upami kapendak ku Yakub bin Alifi mangka harita keneh gitu aya bahan dibunuh. Nah gitu keras ieu mah. Katujuhna namina teh Mataya Allawi atanapi mata atanapi mataya namina tehnya aya nyebatkeun Mataya Allawi aya anu nyebatkeun mata aya anu nyebatkeun mataya. Ta ieu teh anjeunna teh ahli riwayat Injil anu kadituna janten Injil Mataya atampi kabeh dinakeun Injil Matius teh gitu nya. Ya eta para anjeunna teh jama istilahna teh bener gitu istilahna teh penganut Kanjeng Nabi Isa alaihi salam ajaran bertauhid itu. Lajeng anu kadalapana namina teh Yusuf bin Nabas al-Hawari. Tah ahli riwayat sasarangan sareng Mataya Alawi. Jadi sasarangan pisan sobatna ceuk urang mah sami itu Mataya Alawi ahli riwayat, Yusuf bin Nabas oge sami anjeunna teh ahli riwayat. Anjeunna banget diakui ku gereja anu saterasna terkenal jadi Injil Barnabas. Jadi Injil Barnabas teh nisbat ka ahli periwayatanana nyaeta Yusuf bin Nabas janten we Barnabas gitu. Tapi ajaranana ieu teh engkena diselewengkeun ku pihak gereja anu dihasud ku si Syaul al-Tarsus gitu. Aya istilah teh nya Syaul at-Tarsus. Nggak diselewengkeun ajaranna teh nya.
Lajeng nomor kasalapana Syam'un al-Kan'ani atanapi Az-Zalutiyun. Jadi ieu mah jadi nami Syam'un teh aya dua nya di kelompok Hawariyin teh aya Syam'un al-Khaifa, aya Syam'un al-Kan'ani anu katelahna Az-Zalutiyun. Tah anjeunna teh anu mangprang dina merangan kabijakan bangsa Romawi jeung pazoliman Bani Israil yakni Yahudi teh anjeunna kalebatkeun ti Bani Israil keneh kitu nya. Jadi anu katelahkeunna galak pisan anu mangprang anu sakti Syam'un teh gitu. Lajeng weh nomor ka-10na Nikhodimah. Ieu Nikhodimah teh mata-mata Kanjeng Nabi Isa alaihissalam anu naliti kaayaan kaumna tatkala nyumput ti kaum Yahudi. Margi Kanjeng Nabi Isa alaihissalam sareng umatna sareng kaumna teh gitunya jadi udagan kaum Yahudi. Jadi setiap kapenak pasti bakal dibunuh ku kaum Yahudi teh. Gitu. Lajeng ka-11 namina teh Khalil al-Astafani. Ta ieu mah anjeunna teh katalahkeun syuhada pertama anu dirajam ku gerombolan Yahudi pentang dakwah Kanjeng Nabi Isa alaihi salam gitu. Jadi Yahudi ieu teh pangna jadi jalaraha teh dihasud ieu teh ku si Saul teh anu tadi dicarioskeun teh gitu anu nyalewengkeun ajaran Injil Barnabas teh gitu si Saul teh tah. Ka-12na aya anu disebat Yahuza al-Askhoriyuti atanapi terkenalna teh ku Yudas Iskariot kitu nya nyaeta hawari anu ngabejakeun tempat panyumputan Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Pengkhianat mun ceuk urang mah anu mana engkena teh si Yudas Iskariot ieu teh kitu nya anu disalib teh kitu nya anu disarupakeun rupana kana rupa Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Tajantan waktu sarita teh Kanjeng Nabi Isa alaihi salam teh nuju nyumput di Bukit Zaitun waktu sarita teh malam Jumat tatkala Nabi Isa munajat ka Allah Ta'ala supados terhindar tina kadzaliman kaumna. Kalawan izin Allah Ta'ala lajeng Allah Ta'ala nyarupakeun rupa si Yudas Iskariot teh kalawan rupa Kanjeng Nabi Isa alaihi salam sehingga si Yudas Iskariot eta ditewak jeung disalib di Julajah. Jadi Julajah teh hiji bukit katalahkeun bukit tengkorak lah gitu nya kalawan disaksian ku penduduk ieu naon teh Yerusalem gitu nya. Tah jumlah Hawariyun teh jadi 11 otomatis sabab aya pengkhianat hiji si Yahuza al-Askhoriyuti teh atanapi si Yudas Iskariot teh. Jadi nyasa 11. Teras we para Hawariyin milih penggantina jadi supaya ulah naon coceng ceuk urang mah kudu tetep 12 lajeng bae digentosan ku Matiyah. Jadi gegentosna si Yudas teh namina teh Matiyah. Tah jadi jumlah 12. Anu saterasna kitu 12 Hawariyun ieu teh milih 7 jalmi deui ti luareun aranjeunna pikeun ngabantu dakwahna. Nya diantarana ieu teh nya ti anu 7 jalmi teh nyaeta Nauf al-Hawari teh. Janten tiasa bae istilahna disebatkeun yen jumlahna kaum Hawariyin teh 12 atanapi 18 margi itu memang anu intina 12 lajeng anu 12 eta milih deui ti luareun aranjeunna teh pikeun ngabantu dakwahna gitu nya nyandak ayeuna 7 jalmi deui. Tah di antarana anu 7 jalmi eta teh aya anu namina Nauf al-Hawari anu ayeuna baris dikisahkeun riwayat lalakonna gitu. Tah urang teraskeun. Tah jadi di antarana kaum Hawariyin ieu teh aya anu ditelahkeun ku nami Nauf al-Hawari. Azama ala zihabi ila maliki Farisa anjeunna teh ngamaksad kitu bade angkat ka raja Persia. Tah kada kauninga anu dimaksad ayeuna Paris di